Cara ge abdi mah jalmi biasa. Tong borong ngabahagiakeun abdi, Bu, ngabahagiakeun diri nage hese. Ari kumaha ngabahagiakeun abdi maneh nage seueur masalah? Bade kumaha abdi ngaharepkeun sagalana tinu tegadu gaduh nanaon? Abdi mah salama rumah tangga ieu teh ngan hungkul ngarep-ngarep supaya masak abdi ka jadi amal soleh Abdi beberes jadi amal soleh Abdi ngurus anak jadi amal soleh sole Abdi ngahidmat ka jadi amal so amal soleh abdi terang irah abdi bade maut kumahawai sikap sifat caroge abdi abdi usahakan jadi ladang amal kasayaan caroge abdi disukuran mudah-mudahan jadi amal soleh sikap caroge abdi anu kurang saya ku abdi disabaran mudah-mudahan jadi amal so jadi amal soleh aduh nikmat bu terus gitu mak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahildi jala Sakintafikulu Bil mukkminin Liya jeda dumanan ma mani Allahumma Sollila Sayyidina mu Muhammadin waala alihi wasohbihhi ajmain Am Badu langkung tipayun sumangga urang sami-sami muji kadat Allah anu maha suci muja kazat Allah anu maha kawasa, Weeh dina waktus iye urang saddayana masih dippaperinan yuswa sinareng kasehatanhin keun urang tiasa ngagunake eu yuswa siareng kasehatan- urang Dina Ja onudupi kari dokuman tenanya eta tolab elmu. Solawatmi Wasallam pamudah-mudahan sapa paus nama sing dilanggeng mayengkeun kajunjunan alam yakni Habibana Wanabianyana Warro Sulan Al-Ki Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. oge okay, kapara ahli wargina kapara duryah na kapara sahabatbatsobat na katut ka, ka urang saddayana umat akhir zaman mudah-mudahan urang serenamasing ka golong ke umat anu mutabaah ka mantenak sarang-urang tiasa kalateran kusfaat mantena khusus nasapatul ma jaga dioomil ahir amin ya Allahhir robbal alamin amin. kom ibu saddayana sumangga orang lajeng kedehi hanca urang nukat tunda orang aina lebet ngauskinnya itu surat wala asri semangaga orang perhatoskin surahna di dia Allah nypah karena waktu wal asri artosna demi waktu atauwak demi masa anu disebut aser ettete waktu kahirupan makhluk hirup anu ayah di dunia badai jalmi badai sim badai gajah badai tokek badai cacak Salama manehna timimiti aina hirup Dugi ke akhir hirupna Eta disebut asar bu Aya oge okay, dina bahasa Arab Al waktu Al waktu ma benten Eta waktu anutos ditentukan Jam sabar alohor al Jam 12 Jam sabar asar Setengah opat Eta waktu Aya di adahar Adahar ma waktu alam dunia Timimiti aya alam dunia Dugi ka kiamat Eta disebatna ad Adahar -ad Terus di Anu ka opatna Aya oge okay, ajal Ayat ajal mah. waktu berakhirna hidup seseorang. Atau napi waktu berakhirna hidup makhluk hidup. Cak-cak tilar dunia disebat ajal. Jalmi maut disebat ajal. Waktu titis tulisna. Tadi dia Allah nyumpah karena waktu wal asri demi waktu demi waktu ayat naon serang waktu innal insana lapi khusrin saestuna manusate ayat dina karugian saur Allah rugi kunaon sabab manusa anu ngagunaken waktuna, wa? waktu nante tiasa ngamanfaatken eta waktu jadi waktu na seeur anu manfaat waktu na anu cumacua diang taat dige ibadah ente digin ngobrol anu saenten dige merratotosken karena pangasan maka etak waktu anu digunakanken cumacua sia-sia gitu hasilnya bakal sia-sia? Benten anu ngagunakan waktu manfaat jadi guna, jadi ilmu, jadi ibadah taat ke Allah maka hasilnya nage jadi manfaat manfaat. Orang teh sami di paparinan waktu sadinten teh 24 jam bu setiap orang oge. Okay. Anu ranking hiji sadintena sabra waktu 24 24 jam. Anu ranking pamocot 20 24 jam sami. Anu soleh 24 24 jam. Anu salah 24 24 jam ahli surga 24 ahli neraka 24 anu iman 24 jam anu Te iman 24 jam waktu Sami hasil B be. hasil beda kunaon eteta teh sabab ngagunaken waktu nah ayaah anu digunakan anu les ayate gitu date mungkin Aina anu ranking hiji ngadon sarewe Dina 24 jam nanate teh jam pasti Dina 24 jam teh rajin aje nama mu tolaah diajar muroja Ajeng ah, saja bana beda seorang anu ranking pamocot temkin aak dukdukan diajar dapat sih loba Sana lobah mala wena loban lo temanos kena namunmun diajar na teh itu pasti pamocot ranking nahtah itu orang Oge okay, Bu Dina kahipan min Husni Islam Ilmartarkuhualaya nih Sur Kanjung Rasultinana kehebatan jelemah anu bener-bener Islam Nah punya maneh sok ningal kentina perkara anu temangfaatmakhumna lamun urang Hoong ningali kualitas kaislaman diri urang saddayana parik sawebu nah dirit lakukan manfaat atau waktu lamun urang se lakukan manfaat maka waktu hasil waktu na anu umur- urang y asar urang y bakal Hek Di ngobrol coba orang ngobrol kan te gampang Bu ngobrol tenya di di antawisna orang ngobrol teh seer anu temang paatna seer dosa na seer leres leres cobi fungsi iya baham kange naon bu pribadi senaros fungsi iya baham kange naon kange tuang leres kange tuangan anu luhur teh eta kange naon lisan teh kange sanes kange ngobrol tapi kange ngobrol anu sae fungsi baham teh kange ngobrol anu sa anu sae punya Allah tehkul Khron alias mood lamun bener anjr iman kakakulahjengngkapoe akhir sok ucapken anu saie lamun teasa ngucapken saya repeh cena gitu berarti orang judas gitu mah ente Bu tabat sumu soda kotun ku senyum oge tak jadi soda kok senyum sopan santun salam sapa genya anu 5 ST ya kue tahu ge entos cukup orang bersosial tebuk te kuduku ngobrowaku Mata suruh guru pribadi mah setiap orang ngobrol peluang dosana ageng gitu. Ah berat bu, berat pisan. Tak kuasa gitu nak dah cita-cita orang sadayana supaya orang berhasil dina gunakan waktu waktu aina ku orang dimanfaatkan mungkin hasil pasti beda makana lapi khusrin eta jelema ayah dina nak sur Allah lamun orang tuh bisa ngagunakan waktu anu leres sabab orang ngagunakan waktu anu teleres. ka tukang-katukang tukang, urang ayeuna mual bisa ditarik Dehi umur waktu orang tebuk kecuali kaduhunga na, kecuali nangkeptu urna kecuali nengegel cerrukna merengkomongke di akhirat di akhiramat Bu Tong hari Ganing ayeuna Anutara ibadah anus sok ibadah ge bakal kaduung bakal kaduung sabab super kurang orang ter ibadah teh super kurang kata ngali ebre naak pahala ladang- orangrang ibadah dan kata ngali pisurga katali pinara kaduung matana Gusti Wih Kende Abang ser ibadah gitu matana waktu waktu paling utamadina kairpan orang gitu kumaha cena supaya urang-untung din ngagunaken waktu Ilang lazina amanu waamilussholi hati wattawabilha di wattawaubi sober lazina kecuali pijallmajalmanu Arariman arari jadi surat al-asri teh penek tapiina muno hiji lamun orangrang hoyong untungkurudu diisiia kehidupan orangrang ia waktu orangrang teh nyataku ka iman keimanan kuma Ariman teh Ari iman teh bulled rasa kayakakinan orangrang ke ka Allah tulu ngabuah ketaat jeung pasrah urang kau ke Allah canesa ukur cariyosan urang yang percaya ke Allah yakin ke Allah tapi tengah buah kentaat karena ibadah awon pas ranna awon nalika orangrangam pidicocobi tak kurang keimana nana kumaha cena orangrang supaya iman orangrang kuat kan loh cara anak muing ser orang tafakur karena sagala rupanku Allah diciptakan sehingga sur Allah dina surat algohasiat emmah tengahkumaha kontak diciptakan lain berarti orangrang kudu ngadepongan ontak diciptakanku Allah sanes tapak Quran tong waka jauh-jauh napak kurang diriweh helabu pribados kamari ngobrol Sepunraii nuju hamil kumaha eta orok di jero patuangan timimi ngadek duwi kasalapan bulan eta orok beres roes sedengken eta di jero patuangan angin te ayanya oksigenayah kuma tak bisa jadi hiutah eta tebuk kudu se dipikiran kurang teh pan ia akalte mentok dimanakan mentok ya hmm. bener kakawasaan Allah teh bener pengurusan Allah ke urang teh ayaan Allah te les nabi keimanan orang lees nabitengah hais orang kunon ia hais air dikurut jadi manangan Ari pas est titik tertentu jika Kian terjadi panjang daerah muttmat terus saya manangannya Bu tapi ari Halis ia teken manangan kunaon otak orang teh terka pikir tadinya berarti ku keimanan ka kauudaggna leresbu coba badan orang agengan waos maer we sakitente sugan manyangannya Kaang lemun waos manangania pinu Baham orangrang ah merenya encan kodu ayahnya dia kenaplakdina dada can ayah emerdinahapen wawas atau udah ngaca terus-terusan kurang wibawa orang teh gitu <laughs> Bu segala rupa karumit sistem Dina tubuh urang teh sok tengah ribu pikiran anu diciptakanku Allahia teh supaya naon nganal-nganal keimanan orang kau ke ke Allah ngali pare montok Aduh hebatnya berakna kurangku kurang, Bu Wiihken ke Allah Alhamdulillah parit yamontok kersaning gust itu jadi ningkat keimanan orang la ngali ban banyir, oh, banyunya itu kurang kurang Wiken Allahp ke bannyir Allah tuh senang tuken kejadian ki teh supaya jangan naon anu- awon merekata supaya jadi cepretanan-akan nusholeh supaya jadi ujian anak itu wah matana obrolan urang Hoong jadi iman mabuk Wiihkenka Allah gitu la hijji perkara teh Saur Imam Ibnu Qoim anu disebut iman tehnya etap paham karena agama jadi sanesa ukur terang urang kan ne tepan sanesa ukur terang urang karena sabar Ibu terang teikhlas terangnya ada sering ga dangu naon Ari ikhlas teh naon rinciana hari ikhlas teh bagiki sait nggak jawab naik ta na sabab paham, kailasan, perlu na orang paham karena keilasan berarti orang perlu diajar diajar Ibu Ari Me ngaleet ana napi minum uh, bahasa anak minum kang me, up mejalmi orang ngaleettah ngaleet. tidnya orang tosti sang bentenken bahasa ngaleet jeinm berarti orang teh paham karena bahasa Sun bahasa Sunda gitu Me minum orang nga ngaleet ya nggak beda akhirnya sabab orang pah paham tapi naunanu nga beda ke ngaleet orang je minum Ari orangmah paham karena sunat na orang nga leut ayaah sabar hiji sunat na ngaleut hiji orang kedahca calik anu kadu anak kedah panangan kattu katuhu terus dicanak gelasna terus di ditengahli helak bisi oli atuhnya sunat teboanlupat orang bis bisismillah kali mana dileet tilu tegukan ulah nafas eta sunat sunat ngaleet 100 ngaleet tilu tegukan Alhamdulil Alhamdulillah entas Alhamdulillah ulah dihina sunat orang teeta muji karena letete Alhamdulillah bari naon bari ngaraken syukur ke Allah hm. tinggal ini tengenah kurang amista tekenging eta tebu anu nga bedaket emek ngm jeng orang ngaleete etak urang ma paham a memah te pa tepaham tak urang paham karena ngaleeh tina naon tina ladang urang karena majelis el majelis elmu tolab el tolab elmu hadirkana pangasan Minggu mingguan hadir karenapang tola banjeng saja bana tinggal eta Bu Sauur Imam Ibnu Qoyim jadi iman teh tiasa diartike paham kana agama jadi urang teh kedah ngemu tiap dinten tebu nabi atauwantuk y elmu Abdi lamun elmu nabi biasa na iman oge nabi Ibu lamun elmu uranganelan amal soleh oge bakal nyeeur nyean patokana elmu elmu teh pupukna iman elmu teh pemanduunaam amal dan orangranghoong kuat iman sing seu er wa elmunak pemahaman na sing seeur orang hoyong seeur amaliyana amal solena sing kuat we elmu na sing se er. Insya lombo matana tugas uramah kuma cara na tiap bin tete nambah elmu nambah elmu nambah elmu tina obrolan urangtina nawan rupaana matana caketan Jami anu se elmu er je anu kuat im iman koma cirinajalmu kuat ilmu kuat iman hiji cariyo sanaana sok mangfaat sok jadi ilmu anu kaduana lamun pepenakserang anjina sok emmut ke Allah weh gitu udah anu diobrol kena dominan we di Wiken ke Allah anu katiluna lamun ningali tingkah lakuna sok emmut karena kahiupan ahir ahirrataeta anu tos bulat iman je elmu nah kayakakin anak ka Allah tos bulat ciri nas sok itu lamun eta anjinnyarios sok manfaat lamun pendaks Anjena sok ingat ke Allah lamun mengali tingkah laguna sok inget karena ke kehidupan ahir akhirat Tabu lamun urang ngisi waktu ngesi umur- urangku Allah zina amanuku kaimanan sirang nambah-nambah pemahaman tiap dinten maka Insya Allah urang bakal un untung anuukaduana waamilus sosholi anu, wa so, anu ngagunaken waktu jeng umur-urang digunakan dina amalsholeh maka urang bakal un untung naon Ari amalsholeh teh Ari amalsholeh teh amal urang amal kehadian urang anu disandarkan ka Gustiau ka Gusti Allah sanis disandarkan Ka makhluk tapi disandaarkan kau al. kalau Allah lamun orangrang ngadamel kehaean kehadian urang teh sejak gawe karena Allah ibu misalkan ngobrol serang rencangan so rencangan ibu teh Buku naon mesang taat kaca roge kuma sur Ibu ye kacooge teh sabab diperintahkan kual ku Allah we Abimah Abdi taat ka caroge supaya Allah Ridho sur ibu teh gening cena carage ibu nagettengahhargaan karena kehadian ibu ce keencangan ibu teh gitu ya ye. Ye, ye eta urusan carage Abi weeta majeng Allah dah urusan Abimah Abdi taat je adamel kehaan ka carooge teh supaya Allah Ridho ke Abi Ka abdi anugadu surga mah Bugeises Allahge Abi majal mi biasa tong boro ngabahagiaken Abi Bu ngabagiaken diri nagge hesek arekumah ngabaken Abi man masalah badekkuma Abi ngaharapkan sagalana tinnu tedu na naon Abi masalahah tangga y penggen hungkul ngarep- ngarep supaya masak Abdi ka carooge jadi amalsholeh Abi beberes jadi amalsholeh Abi ngurus anak jadi amalsholeh soleh abdi ngahidmat kacaroge jadi amal so amal soleh abdi teterang irah abdi badai maut kumahawai sikap sifat caroge abdi abdi usahakan jadi ladang amal kasayaan caroge abdi disukuran mudah-mudahan jadi amal soleh sikap caroge abdi anu kurang saya ku abdi disabaran mudah-mudahan jadi amal so jadi amal soleh aduh nikmat bu terus gitu mah makomna benten etama kelasna jadi sadayana ngarapp naka Allah we, gitu baddeku maha kayan ka anak jadi hadiah kangjalmi anu ngamalkan amalsholeh mabu tong jauh-jauh ke airat di dunia na gettos karsa karsa Ihlasna nikmatna karoos amis na kahaian nana beda jungnuttu Ihlas pasti resah siun si di pulang si dianggap hebat sent dihargaan gitu ku cara gette misalken kubatursami makanan Anu disebat amalsholeh teh amal anu disandarkan sejaga we ibadah karena Allah jadi amal sholehlahntas jadi amalsholehmah ditampi Bu singuh kayakakinan orang pasti ditampi niat jengcaran tas lepeng ka Allah gitu anu kati lunana supaya untung orang ngagunaken waktu tebo tercukup orangku iman hungkul jengku amalsholeh hungkulku orang iman bulat ke Allah tulong ngalaksanakan amal sholehjang diri orang tapi orang nte ngamal kekabatur hente ngawasiatan kaabatur hente ngawartosankabatur eta kirang keeh can jadi untung bulat cenebu jadiakan waktuan untung mah anukati luna kudu tawabil hak jadikan setiap waktu orang supaya saling wasiat Dina anuben bener. jadi sur Imam Ibnuyuka hijji tadi pahamkan agama anu kaduana ngamalken karena pamahaman ur kan agama amalsholehte anukati luna watawaha kedah ngadakwah ngadakwah ke ngadugiken waman asallahlihan wa, sholahan, wa imnani, Minal muminjengul nah, aya jalanwi H omongan anak tilemah anu nguar, ngajak karena jalan Allah karena jalan Allah kita jalan anu ngajak karena jalan Allah mah dicap nage ku Kag jeng rasulnyata Jami anu pang Hek hade, hadek enak Bu kuma tuh ngajak na kucariyosan jika Ki ngawalahwakji tekedah wae Bu tekedahkucarsan wae ndau paling utama mah dakwah Mapagah Baturmahnyaeta kucon ku contoh ku con lisanul hal absohumil lisanilma makol ucapan tingkah laku contoh Nu Hde luwih Hde daripada ucapan biku biwir ku contoh an sayamah ngen ayahah waktu-waktu orangrang butuhku cariyosan misalkan ibu mi warang sabar kamu orangkalinya pribadah besok emot Bu sing sabar maneh tehdah ke sobiriin cek pribadah gitu saya sunnah Allah teh ngabarngan ka jalanman sabar sabar teh indah sabar tehdek hari cekkudak tehade palbah mana anak among nitah sabar tapi bari kukulu terus gitu hegula so gede amak jadi budak teh dangu ke latak dojan mual asupkah surgasok gede adat mah terep Ibu mah tuhnya Bu among urani tato gede amuk tapi orang bar ada sesuai anu diucapkan jeng dancon dicontoh. contohken anu paling utama dakwah mah tawasabil Hakmahku contoh Bu ternyata lisanhal nyataku Suri taula dan anu Hdeku babu Kangjeng rasul ka sahabat mana anu paling sopan santun paling ramah Kangjeng rasul ka sahabat ta nabi sahabat Ka Kangjeng rasul Kangjeng rasul Ka para, sahab, para sahabat para sahabat para sahabat be terangku maha akhlak Kangjeng rasul anu saya lamunt dicontoanku Kangjengro Raul Aina urang urang ke anak ta nabi anak anu kuduwi sopan tebu orang kedahna anak areek di mana terang sopan namunmun orang teh sopan gitu apa orang nggak didik sopan tehut orangrang hela gitu Bu eta dise disebut tawa saw Bilhak tasa atas kurang Ma gakha batur teh orang ge kedah tiasa di papagahan kuba kuba batureta disebat nawa tawa sau saling disebut nage saling wasiatdina jalan anu bener kan orang masuk berat A orangrang soka batur bisa pas battur ngeritik meresaran orang te bisa narima kan murangkali teh sing jujur sing bener cek murangkali teh Aribapak sokoloba bohong misalkan pasti dikritik itu te eh, maneh teh hari Bapak Madangis kolot bedade itu orang teh sok hese di kritikiku anak teh ked dana urang dan wattawa sauteyakur urang masihan tapi orang ge Kudu tiasa nampi karena kritik saran tibatur cek Baturteeta meni kasep meni ganteng atau meni gelis padahal korongdinapangamu ngajeblak orang etang ngerasa bungah ya Allah ia dipuji gitunya to Jaweh eta korong mening ngajeblak gitu ceki jejal nih Yau datang ke orang teh eta amakna naon maneh ngomong supaya yuh tekattengahgali orang meni sakit kasep nah teka Tenali orangrang sakit gelis Nah tadi para muji urang tiT maneh ngomong supaya ke orang sok bahaya mana Bu bahaya kritikan bahaya pujian tadi bahaya pujianu tadi nyilakaken an mujimah justru anu merek mapa gasaran kau urang etanu nyalamet ke mah gitu Talamun ayah saran misal timurang kali, hmm, hampurannya, bapak hampurannya, ibu ta eta teh masihan contoh sekaligus bu, orang ogen terus tiasa mengakui karena kesalahan, terus tiasa jujur karena kesalahan, jadi murang kali terbuka ka orang. Hese murang kali terbuka ke orang, nalamun orang nak mereka doang gitu, sok nyalahkan, wae gitu nyalahkan terus, tapi orang hentenari makan kesalahan orang. Hese eta teh bu, murang kali rubah nak. namun yang rubah murangkali wattawa sobil hakna gitu jadi saling saling orangkali nyaranan orangrang oge tiasa nampi tak elmu tahu sobil haknya Bu anu kauopat Nanu terakhir sage dengan orang atau sobil hak orang oge kedah wattawabis so watbiob so saling wasiat diakabarran saling wasiat diakaobaran man tekedah orangnyarosing sabarnya sing sabarnya tekedah gitu ku contohweku contoh Buku kasabaran-urang bakal ngajaken contoh karena kasabaran Batur gitu Dei kasabaran Batur kudu dicontok kurang jadi kasabaran uh orangtesalilit ayaah ibu-ibu mudadakna menwel budakna itu sabar we. ya Allah ya robana Ab mudah-mudahan Gusi hayang juga gitu tuhtantos taw, wattawa so isi ibu eta nanti nyariusken tentang kesabaran tapi si ibu eta cuma merakteken sabar ngurus anakaknya eta jadi wasiat kang orangrang gitu tuh kurang tadi pulung jadi wa kesayan sebenarnya Air sabar aya dina sabar tingkatan Bu sabar teh hiji dina taat kau taat ka Allah dina salat orang ke dasa sabar lamun tahajud urang mening surat al-muluk mening surat auhha Bu jujur <laughs> mening aduh aduha mening adduha meningkulhu meningkul hutu eta telin perkara dalil perkara teh sabardinana depan teh lamun tepan hayang gera beres hayang antang orang teh hay yang gera beresnya berarti orang ter sabar di nata taat bulan puasa Ayu mengalian jam sampai jamikburu tinggal jam eh, berarti orang ter sabar di nata taat tahan Ari sabar tenahan diri anu di piika hayang Kunafsu supaya orang cicing di Nanu pika Hoong kuau Allah orang teh puasa teh bekilami teh kahoyong Allah teh kudulowi anteng kudulowi menikmati kuduwi diisi ku kehaan-kehaan maca Quran maca anu bermanfaat orang shoda kojeng saja bana diisi weku kehadian pekilami teh orang ibadah T Ariye kalaka beki eleke sekeng teh te orang teh anu sabar anuukaduana orang sabar teh dina ngajauhan maksi masia takenu berat mebuk sabar di nama Yunak maksiat masapisan go goddana terus-terusan pime keentenya pikusingen teh terus-terusan budak krewel uh, teh nahan diri supaya ngebetusken Iiya Allah ya robana berat tete, Bu en orang latihken ada cita-cita orangnya Hoongjannten anu sabar teh terusasdiri lamun orang ningalilinya contoh pribados Leos kaj jalan Leos kapuntas di jalan tehyo mata gara rete komo ngali no herang itu ypan hawana teh yang melong Samami Bu oke okay. secara sanes, sanes nuhalmer haramnya menyaia mata tehdaheta gara retetek hayang nuturken ku mata gitu Sami dina tipi Sami mencorong sinetron uh nikara rasep pas ngail coroge nggak gebeg jadi gitu gitu keda sabar kedah sabar sabar naku manan maksiat tungkulkenun pandangan nana tongsok di tuduhya Allah ya robana eta berat berat ibu Abgeeta Yeah, yeah, pribadah sula Di caran gitu wow, y yeah, lo kalian nga teh lainnya eta tuis gara rete kueta carsan teheta teh berarti orang kedah sabar dinanahan maksiat teh tahan-than pan orangranghoong pamertea dina obrolan teh hoyong nga agungken kairupan orangrang nga agungken anak orang ngagulken itu yates sabartes sabar sing sabar tahan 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 sabarhan tinanaan Masya jadi orangrang tenahan supaya dir orangrang ke te ancu teruk sakana pirang-pirang dosa gitu Bu anu salah jengnak orang teh kedah sabar Dina mayunan musibahlu musibah setiap waktu datang setiap waktu dongkap kau urang anu agengna nu aitna nda uman yang kamu musibah tesok no agenggue nyabunya bannyir longsor kapapahitan tedamang ripuh atau musib padahal yuk katojos jarum misalkan panangan jari yang eta ge musibah Busami urang tidakgor musi musibah urang titajong musi musibah kacepet panto musi digereneng kucaraoge eta musih <laughs> Samami sana coco biti Allah ujian eta teh musibah bahaya tekange diri urang hente Bu anu bahayamah sikap urangna sikap orangrangnante sante sabar lamun urang na ngarasula eta bakal bahaya A nama orangrang kali Bu di sekolah ujian anu matak jadi telulus teh soalnya atautawa salah jawabanana salah jawaban nana ada soal nama tuhbahaya Bu saku marummit Oge anu bahaya mah tengahpalken nana anu salah nga jawab na tak bahaya nilai na jadi an lo tak uuran masalah Teku Allah didongkap gede saya sadda na Oge gitu anu pait na saya Bu jadi kedah hunudonlaka Allah allaadzina I so batu musibah kalau innalilla waaiirorojjiun inna nalika di paparin musibahku Allah Cocoba ujian Bo aak kato jos jarum Sam Allahillahi wa lewa teh sabar Bu sabar dina nampi eta muib musibah gitu tahua mitto sabar gitu hadiah anak katenangan ya otak jadi terbuka hati jadi tenang hirup jadi bahagia insya Allahnya mudah-mudahan ibu orang sadena masing tiasa jantan ahli sabarnya punya sabab sabar maburat berat berat kali tang berat nak saur Allah bigoiri hisab pahala nak mataka itung pahala anu ngelehkan tahajud jeng jihad teh naon bu sabar belajar orang tahajud aduh belajar orang jihaddina jalan Allah sedangkan orang pahala jihadnya terang sakkuma agengna tapi orang teh sabar mual mata jadi naon Bunda anuk paling utamamah anu ngelehkan eneta pahala tahajud yang jihad Mas sabar Bu matana sabar Kaliintang beratna kayaknya diri orang me teh cita-cita orang saddayana orang ikhtiaran orang rekes ke Allah supaya orang dipanan topik Hidayah supaya orangasa sa sabar tabu orang yang bakal untung ngisi waktu jeng umur urangku opat perkara hiji tadi naon ku kaiman kaimanan jeng pahamkana agam agama anuka duaku amal soku soleh entos iman J pahamkan agama teh amalken jadi amal-sholeh bersandar ke Allah ulah ke makhluk gitu ulah ningali makhluk ulah ningali caroge ulang ningali anak ka Allah pokok nama orang kehaan ditipu kubatur ahayo mah u mato ngamalkan kehaan are gitu areq baturken ia jadi ladang pahala sabar kamu Abi jadi ladang intropeksi tobat kang Abdi gitu we Bu anu kati luna orang wattawa saubil hak saling wasihatandina kassaye kassayaan onuk paling penting kucon ku contoh yang gali batur anu saya urangge jadi contoh kang kan, orangsa saya anu kauopat na terakhir wattawasaubi sober saling wasihatandina kasoba kasobaran mudah-mudahan orang tiasa mujahadah tiasa ngariadoh kenananya Ibu amin ya Allah ya robbal alamin kallayan ditutup kudua Subhankaallahumma wabihamdka ashadu Allah aha ilaangta astagkawa at Builla Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh>